Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberapan. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna balik ti sakambangan. Dongeng karangan Kileksa ayeuna nincak bagian ka-44. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Antinya sariti yang manehna jadi leah daek dikawin cina kubah wihara sok sana jan manehna canyaho siga pumaha rupana bah wihara manehna daek soteh dikitu daek kawin dikawin kubah wihara itung-itung pamulang tarima kanu ngurus manehana padahal jerobati nama manehna teh tinarima kana eta kajadian. Pak Mujali tuluy nyarita, syukur pisan mun kitu mah ieu perkara teh geus beres. Ayeuna aparek amanat ka hideup, adat biasa omat ulah rek dileungiteun. Biasa nyebut apa tetep kudu apa. Namun biasa nyebut ibu ka ibu tetep kudu nyebut ibu. Sabab hideup teh tetep anak apa jeung ibu. Geus diresmikeun barito teh. Malah sarerea geus dibejaan, geus aya saksi, aya suratna. Atuh ku jalan kitu hidup teh geus teu kudu asa-asa deui. Cing yakin menyen hidup teh anak apa jeung ibu. Da mah ngurangan mikanya, atuh tetep we jiga sasari. Tah kitu amanat ti apa mah, kade sing inget. Jeung deui hidup ulah boga rasa nu aneh, ulah boga rasa turun ajen diri. Ulah boga rasa dikahanapkeun darajat. Sabab apa jeung ibu teh teu boga niat kitu. Mana komo lamun ayeuna hidep nurut hartina hidep teh hiji anak ngabakti ka kolot. Ulah. Apa teh nyaah ka bina-bina. Moal aya deui ka nyaah apa kajaba ti ka hideup. Tah kitu nu matak sing berag, sing janglar, sing gede hate. Pamujali nyarita darianakeur. Ari nyisariti teu ngajawab manehna. Harita teh ngeluk tungkuas mu alumna jandi caritaan kitu ge. Tetep batina mah purih, geus moal bisa diubaran deui. Dina hatena nyisariti sumambat ka Biimay. Irungna pituin anu ngakandung 8 bulan lilana. Ma, geuning kieu karasana. Nyeri jeung perih muni asa digerihan ku hinis. Duh, bapa di mana atuh bapa ayeuna? Dapat kieu nasib abdi teh. Nah, anak saha atuh abdi teh bapa? Ma, disariti teu weleh sasamat dina hatena. Cipanon meni juuh murubut. Kumaha kaharti anakin? Pamujali nanya deui bakat ku hayang meunang jawaban anu yakin.
Nyi Sariti kalah tangah ulang. Pak Artos? Jawabna Ponok. Oh, syukur. Pek gara sare ayina mah. Ite geus peuting, batul geus jarempling. Sing tibra sare, sing gede hate. Omat ulah ngulubut, dayi nama sagarupa geus senang. Hidup senang, apa senang, ibu gemilu senang. Yo ibuna urang sare ayina mah. Cek pamujali bari ngareret ka Bu Martin. Mama, Pak. Atu anakinya sing sabarnya. Hampura ibu. Ibu rumah saya geus nganyerikeun ka hidap. Tapi dapikeun ngahonta cita-cita hidap ngarah pidangih jeung kabagjaan. Cek Ibu Martini bari rada ngalima oge para mitra. Terus nangtung sedengkeun Nyi Sariti ukur unggu. Jep kaayaan di kamar simpe pamujali jeung Bu Martini kaluar ti kamar. Tuluy muru ka kamarna ari Nyi Sariti teu kuat nahan piceurikeun. Dan samemeh ngabudalkeun cipanon geuwat nutupkeun heula panto. Jepret dikonci geblug mebeutkeun maneh kana kasur. Nyung ceurik bangun ka nyanyerian. Ceurikna ditahan da sieun ngabarubahkeun ka batur. Atuh pupuh ti korona asa seueul. Lantrahanan sora nu maksa hayang bijil. Lamun teu kuat nahan mah hayang ceurik jejeritan hayang bari gogoleran, hayang ngajerit nyamat indung jeung bapana. Kaayaan di luar beuki sepi, angin peuting ngahiliwir matak segera jeung matak resep. Tapi pikeun Nyi Sariti mah eueuh hartina. Sakujur awak ngoprot ku kesang pipikiran asa ngalayang. Eueuh dumukna kumalayang kanu anggang. Sawangan teu bubuh tujuan. Lalembutan asa kalalabur peuting eta mangrupa peuting naraka pikeun Nyi Sariti mah. Lantaran rupa-rupa kasedih ngagulung ngajadi hiji, bari teu aya nu ngabeberah najan aya ge indungna. Harita teh jongjon bae sare teu bisa nulungan ka anakna nu keur meunang tunggara anu banget. Tapi najan bari jeung kitu buuhan batin anak jeung indung mah tetep nganteng. Atuh dina kaayaan kitu diimai make ngimpi sagala. Ari impianana teuing ku mata ketir, anakna katempo lalayaran dina sagara nu keur umpal-umpalan. Dua leungeuna roroesan siga nu neangan pamuntangan. Bari jejeritan mata kuatir. Harita diimai deukeut para mitra. Jeung nu jadi anak, tapi teu bisa nulung. Bimai teh nyaho yen anakna palid kabawa omak tapi ngantep. Bimai nyaho anakna aya dina bahaya tapi teu boga niat pikeun nulungan. Hate karasa perih, watir jeung nalangsa nempo anak tunggara tapi sakabeh nu kajadian dina impian estu mata kaget. Matak bingung mikiranana akhirna korejat Bimai hudang. Berai beuntak terus gigisik tetela manehna tadi keur ngimpi atuh pok ngomong sorangan. Astagfirullahalazim, aing teh ngimpi. Duh, Nyai gelis anak emak. Kunaon atuh hidup tenah tara-tara ti sasari bet kaimpikeun goreng. Bulan-bulan ieu sok inget bae. Padahal malah geus welasan taun tara aya kajadian naon-naon. Duh, anaking sing sabar we, sing tawakal, sing gede hate. Najan emak jauh ge deukeut, da deukeut. Najan emak teu nikahnya ah geda geuge. Sariti anak emak deudeuh teuing hidup teh. Lalayaran dina sagara caang, tobat teuing. Palang siang hidup teh keur tunggara Sariti. Diimai teu kuat nahan cipanon. Burubut-burubut maruragan meniju. Udang sare kalah meres cipanon, bakat ku teu kuat nempo anak nu keur tunggara. Impian teh meni asanya. Kaayaan di luar meni jempling. Teu aya nu kadenge keur mah eukeur janela tilu ti liang dina liang angin teh meni rarapet. Atuh teu kadenge mun aya naon-naon di luar. Diimai harita para mitra. Teu bisa sare pipikiran kumalayang we kanu anggang. Mikiran kajadian geus kaliwat dumanakan bruh breh narembongan deui. Kawas nu ngahaja hayang ngalelewaan ka Bimai. Mun harita keur tunggara batin. Bet nyeri deukeut-deukeut jeung anak teh. Tapi jauh para mitra. Tapi nyeri. Abun-abun. Kumayan. Ke. Bet nyeri para mitra sadaya. Deket jeng anak teh. Kulantaran sok sanajan deket. Karasana maasa jauh. Duh, Gusti nu maha agung. Kedah kumaha atu abdi teh. Cing atupun anak teh sing janglar. Sing sadar kana naon-naon nuker kealaman. Ulah aral subaha.
ulah rek leutik hate, Gusti Palangsiang pun anak teh menaka perih ati. Tulungan atuh Gusti, geura tepangkeun sareng abdi. Kedah kumaha nepangan pun anak, da sanaos pagilinggisik unggal usik oge. Tetep abdi teh bingung sareng tebih jeung pun anak teh. Cek diimai bari ranggah namprakeun dua dampaleungeun. Nanda kana maha kawasa bari ngadua husu naker sangkan anakna bisa tepung lahir jeung lahir tepung lahir batin. Ulah ngandina sawangan wungkul ongkoh pagaliwota unggal poe tapi jauh. Cipanon biimai juuh naker terus murubut masihan lahunana. Kocapkeun isukna panon poe geus luhur pamujali jeung Bu Martini geus asak badami. Yang poe etarek ngahajan pungan bahwihara pikeun ngabadamikeun rencana saterusna. Lantaran ayeuna Nyi Sariti geus bisa dicekel caritaanana sarta gede harepan yen Nyi Sariti bakal nurut. Eueuh rongan kana gagal ngan samemeh ini. Buanana daryukeula di patengahan bari nyang haripan cikopi panas. Sedang Nyi Sariti harita teh siga nu teu puguh cabak. Gawelan terak lintrik di dapur rek ngajentul era. Rek barang gawe teu aya pigaweun, kabeh geus ditangkes ku Bi Imai. Akhirna mah sadar. Abdan akhirna mah saukur kalayang koloyong teu puguh. Barang asup ka patengahan di geroan ku Pamujali. Nyai, cing ka dieu heula apa aya picaritaeun? Mangga. Panon Nyi Sariti bari geus diuk dina korsi. Sikepna bangun kaku, loba karempan jeung ka paur. Beda deui jeung nu geus kaliwat lantaran ayeuna mah geus nyaho kana lalakona. Ngan bae Nyi Sariti can yakin pisan sabab can meunang katerangan ti Bi Imai. Ari hideup eueuh rencana naon-naon atawa rek ka mana dina poe ieu? Pamujali ngamimitian nanya. Nyi Sariti ngeluk tungkul semu ajrih. Pamujali paraharita teh. Antara Pamujali jeung Nyi Sariti mayah hiji jurang anu anggang. Nyi Sariti rarasaan teh teu beda jeung babu mun dipariksa ku dunungan. Katempo estu mata kuatir malah Bu Martini meni rumahuh bangun cape. Moal ka mana-mana abdi mah. Oh kajuna tua ina kieu Nyai. Apa jeung ibu poe ieu rek nyaba? Aya urusan penting nu kudu buru-buru dibadamikeun. Tah kulantaran kitu, tangtu di dieu moal aya sah-saha deui kajaba ti Bi Imai jeung hideup. Bisi hideupkeun kumaha lamun milu ka apa? Yu urang jalan-jalan itung-itung piknik ceuk Pamujali. Hatur nuhun nanging abdi mah teu raraos bade ngantosan we di dieu. Moal abdi mah moal ngaraoskeun. Jawab Nyi Sariti semu bingung. Ya, teu nanaon atuh ari moal mah. Ngan kahade ulah udar ider ari teu ngarina awak. Bisina mahan gering. Malah lamun sakilaparna mah nitah ka Bi Imai we sangkan manggil dokter. Urusan waragadna mah da moal kurang, tah kitu we nya. Sing jong-jong-jong-jong di imahnya. Mangga, sakitu jawaban ti Nyi Sariti. Sigana teh nyebut kitu teh ge embung mun teu kapaksa ku era jeung sieun. Da kahayang mah cicing we ngabetem. Mung nyarita perbawa hate nu rajet, asa diraraje. Fujung atuh geura ulin. Tapi ulah kanu jauh ari gering mah di dieu we di nu deukeut. Ngan omat ulah rek mulubut sing janglar pipikiran. Saterusna para mitra Nyi Sariti imit deui terus ngoloyong ka dapur. Tedaek lila diuk didinya kawas nu embung padeuleubeung jeung Pamujali. Katut Bu Martini, tina rumasa lain anak pribadina. Sok sanajan ku Bu Martini geus dipapatahan sangkan tetep sakumaha adat biasa. Tapi ari batin mah nu geus raheut tetep rarasaanna mah teu puguh. Mending kene raheut kulit babari ngubaranana loba dokter jeung ubarna. Ari raheut batin mah matak susah ngubaranana. Moali purku waktu nu sakeudeung kadangkala sok aya nu kabawa ajal. Ari di luar para mitra kadenge sora mobil anu dihaja dihirupan meni gegerungan. Oreng mangkalip nu keur manaskeun mesin mobil.
harita keur tatan-tatan rek ini ngajajapkeun dunungan ka tempat tujuanan. Aso heula para mitra. Thank you.
Ningali Mangkalip geus siap-siap manaskeun mobil, Pamujali harita nyarita kanu jadi pamajikanana. Aeh, tangina Mangkalip teh ibuna. Kumaha ibuna geus siap? Cek Pamujali bari ngareret ka Bu Martini. Nu harita keur colohok kawas anu ngalamun. Sawangan kumalayang kanu anggang. Parantos kantun mios we, Pak. Jawab Bu Martini pono. Ayu atuh urang indit. Bisi burang teuing leongko. Jung Pamujali nangtung gap kana rokona nu ngagoler dina meja. Tuluy disakuan ari Bu Martini asup heula ka kamar. Teu lila geus kaluar deui. Bari mawa tas leutik geus kitu mah duanana terus kalaluar. Muru mobilna anu geus siap barang serog oge Mangkalip geus ka kari ini. Tujung enjing, Pak. Mangkalip ngucap salam bari mangut. Tujung enjing, Mang, kumaha geus siap? Cek Pamujali. Parantos, Pak. Berai Mangkalip mukakeun pate mobil. Pamujali katut Bu Martini arasu geus kitu brug Mangkalip nutupkeun deui panto. Satuluyna maneh nage arasu sarta diuk tukangin setir terung mobil dihirupan. Terus init ningalkeun pakarang. Kacatur keunu diimah harita nyisariti meningarenghap narik napas panjang. Barang nemponu init nyawa teh terus ngusap beungeut sarta pok ngomong sorangan kawas nu ngarasa lugina hate. Geuning geus init aing bakal laluasa ngomong. Aing marek nepungan emawe aing naik cacarita mesing seube. Koloyong nyisariti kapatengahan terus lenga-lengo kawas aya nu diteangan. Geus kitu leos ka dapur breh nempo Bi Imai keur meresan piring dina rak. Bi parantos beres ngadamelna, Bi. Ceuk nyisariti bari melong. Kalayan teu karasa Cipanon geus murubut miheulaan. Kawas nu hideung pisan cana naon geus murubut harita teh para mitra. Da puguh batin mah geus peuting ti peuting kamari keneh ngan bae harita nyisariti can nemongkeun rasa nu sabenerna. Ka Bi Imai kawas sasari bae nyebut Bibi. Sakedap deui nen pun Bibi teh nuju ngubahan wawadahan nu kalotor teh. Jawab Bi Imai kalem tapi hatena tagibur lantaran sakareretan oge katempo. Anakna ngembeng Cipanon. Beungeutna semu alun. Engke we mah damal mah Bi, ayeuna mah mending urang pang ka kamar abdi rayu seueur beres keuneun. Abdi gaduh kasur itu mun eta ku ieu Bi soe sakedik. Punten atuh pangbereskeun. Pangleraskeun ayeuna ku Bibi, ceuk Nyisariti ngabohong. Tapi kana hate mah kalah beuki perih karasana. Dan munurutkeun nafsu mah para mitra hayang ngarontok ka Bi Imai. Ngan bisi caritaan Bu Mariti teh bohong. Bu Martini bisi siji siasat pikeun meruhkeun hatena. Kitu pikiran Nyisariti pangsaharita. Unjuk sumanga, Nen. Tema Bi Imai terus ngalelep ngelap leungeuna. Nubaraseuh koloyong ngadeukeutan Nyisariti. Ari Nyisariti teu nyarita deui terus bae leumpang lalaunan muru ka kamarna. Dituturkeun ku Bi Imai teu lila geus dariuk di kamar. Bi Imai dina kursi paranti Nyisariti lamun ngapalkeun. Ari Nyisariti diuk dina kasur. Nu mana atuh kaos anu soeh teh, Nen? Nah, aya kasur anu kunaon atuh bet tiasa soeh geuningana? Sanes ku kitu, Bi. Abdi aya taroskeun nya sawios ulah ngemutang kasur lah. Da kasur mah teu soeh, nu soeh mah teh abdi. Jawab Nyisariti bari dumareuda. Atuh meni reueuseun Bi Imai teh para mitra. Eukeur mah eukeur geus melang ti kamari keneh. Ari ayeuna ngadenge caritaan kitu, puguh we matak tagibur kana hate. Jajantung Bi Imai meni ratug kawas anu tutunggulan. Eleuh. Tah kumaha beti tiasa kitu, Neng? Bibi mah teu ngartos naon margina aya manah anu bocor atanapi anu soe. Nah sok soe kitu ari hate, Neng. Osok Bi. Malima sok bedah, sok rajet, sok aya nu diwewejek. Duh, Bibi abdi teu nuju udur, seueur emutan nu teu pugu. Sawawengi teu tiasa monok, hate panas. Jajantung ratu, awak asa ngalongkewang. Terasaan teu asa ngimpi, teu boga pisan cekeleung. Hirup asa kakalayangan, kaluhur teu ngajung, kahandap teu napa.
Tir ibarat daun awu anu katebak angin luak leo tepuguh pamuntangan hiru. Kedah kumaha tu abdi tebi? Cik atu abdi tulungan? Segeruk misari ti ceuri. Si panon anu geus ngagarayot ti tatali keneh teu katahan akhirna bedah. Terus cerik auk-auk anu peuting ditahan teh harita mah dibudalkeun kabeh. Sedengkeun Bi Imah barang nempo kalakuan Nyi Sariti kitu. Kacida ruwasinana panon colohok sungut salawak. Sakujur awak jadi ngageter. Dipikiran jadi tepuguh, rampang rempeng tepuguh cabak. Nu cerik beuki tarik sakabeh bang baluhate dibudalkeun kabeh. Menitu sirik na jejeritan bae akhir Nabi Imai ngan ukur bisa ngejentul siga tunggul. Bari melong ka anakna nuker ngumbar ka sedi. Lila-lila Bi Imai sadar manehna inget kana kaayaan. Najan kumaha bae oge Nyi Sariti teh kudu dibeberaha tena. Kudu dihibur, kudu diberah. Kudu dibere sumanget, kudu dibantu kasedihanana. Sabab kasedih anak sarua jeung kasedih indu. Kajen jauh ge moal bisa dipisahkeun. Komo da ieu mah di deukeut. Barang inget kana hal eta pok Bi Imah nyarita leuleuy. Nen, aku naon atuh meni bangununa langsa kitu. Menaka naon atuh nen teh, mana sedih-sedih teuing. Duh, pun Bi Imah sok asa ngiringna langsa ari ras kana janten dunungan. Nah, atuh beuteu nyarios ti teu tadi keneh. Kunaon atuh nen teh mah ngageura saurkeun ka pun Bibi. Mana wiwe pun Bibi tiasa nulungan. Nyi Sariti radang urangan cerik. Caritaan Bi Imah gede pangaruhna sanajan basana nuka sebut tepuguh. Bubuhan hate keur tagiwur. Nyarita tepuguh jajaranana. Tapi kulantaran di dadasaran kurasanya jeung deudeuh ka anak. Najan ukur ngocor dina batin oge tetep gede paedahna kana ceuli Nyi Sariti meni tiis. Terus ngucur nyiram hate anu panas. Reptiis meni seger karasana, lir ibarat daun layu, anu kasiram ku hujan. Akhirna jep Nyi Sariti jempe, ngan kari eurih-eurihkeun wungkul. Panon carinul beungeut sepak, mata kuatir anu nempo. Caritaan Bi Imah jadi ubar nu bujaram, sok sana jan basana teu beres. Beda jeung caritaan Bu Martini, najan disusun di hade-hade. Basana diukir di alus-alus tetep karasana ku Nyi Sariti. Matak panas kana hate, malah mah kalah matak namahan perih kana hati. Tah kitu geus ulah nangis gelis. Pun Bibi teh bingah hari ninga nen waras mah. Kunaon atuh nen teh kunaon, naon margina bet bangun sedih. Pahmi percantan mah pun Bibi teh bade nulungan nanging paling tiasa ngan ukur masihan pepeling. Sangka nen ulah nalangsa teuing. Mangga geura saurkeun ka pun Bibi, kunaon atuh nen teh kunaon? Bi Imah nyarita deui panon geus ngarenclong kawas rek bedah. Dari mungguh dina hate mah geus hese digamarkeun ku carita. Nyaah jeung deudeuh, watir jeung melang kana jadi anak, sok sieun manggih ka nyeri ati. Bibi abdi teu leres pisan nuju nanangan Tunggara. Menaka susah nu taya papadana. Kakara ayeuna ge abdi tos ngaraos sedih nu taya batasna. Malah mah disadunya asa abdi we pang sedih-sedihna bi. Eleuh. Ulah nyarios kitu, nen yeuh ulah nyarios kitu. Nu sedih teh sanes urang bae. Sadayana makhluk nu kumelip di alam dunya kakeunaan ku dua sifat. Anu naon teh teu tiasa dileungitkeun. Nyaton contohna sedih jeung bunga, beurang jeung peuting sareng sajabana. Atuh perkawis sedih sareng bingah, neng. Eta teh tos dua sifat nu moal tiasa ditebihkeun tina diri urang. Margi tos kitu kersaning Allah. Sedih sareng bunga teh datangna pilih genti. Kanggo pangeling-eling ka urang. Margi upami jalmi sedih bae salalamina, eta teh awon. Atuh bungah wae salalamina sami awon balukarna. Kahiji matak poho kana diri pribadi. Kaduana matak poho kanu nyiptakeun urang. Katiluna moal aya usaha, moal aya kahayang. Pami sifat ngan hiji sadayana manusa kakeunaan ku dua sifat. Da contona anu nuju ka alaman ku nen.
sedih sareng bingah dua sifat anu moal tiasa dilingitkeun da parantos kitu kersaning Allah. Tah kitu ne. Oh memang laras kitu bi jantan sifat sedih sareng bungah teh salamina bakal karanapan ku urang. Nyatantos we nen kana kituna. Masuhla Paramitra.
Mitra anu mulia. Harita biimai tuluy nyarita deui. Ayeuna kumaha carana supaya matak manfaat kanggo urang, Neng? Mangga urang lenyepan supados janten ubar kanggo urang. Kieu contona. Upami hiji jalmi bingah wae eta jalmi moal aya kahayang. Sabab geus bingah wae moal aya cita-cita da geus buna. Moal aya usaha, moal aya akal. Moal mekar uteukna sabab geus buna. Malah akhirna moal aya pikiran hayang muji syukur ka pangeran sabab bakal boga rasa agung. Muceuk sangkaan mah kabungah teh boga manusa. Da bisa kapimilih kalayan teh kudu usaha. Tah kitu kajantenanana upami jelema bungah wae. Akhirna bakal poho kanu maha kawasa, kanu musik malikeun urang. Tapi lamun diselangku sedih moal kitu, Neng. Sabab biasana lamun jelema keur manggih ka sedih, najan teu sadar sagemleng naon ge tetep sok inget kanu maha kawasa. Sok sasamat minta tulung, minta dijaitina kasangsaraan. Atuh komo lamun urangna sadar yen sedih jeung bungah teh kagungan Allah. Yakin bakal jadi cukang lantaran pikeun ngahontal kabagjaan. Sabab ku ayana kasedih, jalma bakal mikir, bakal usaha, bakal ngadua jeung neangan tareka pikeun ngahontal kabagjaan. Taeta teh ku ayana sedih jeung susah. Dari geus senang mah boro-boro hayang mikir, boro-boro hayang usaha. Ngadua ge moal sabab geus boga angkeuhan. Yen dirina geus bagja, nu akhirna poho kanu maha kawasa. Tah kulantaran itu, ieu kasedih teh ulah dianggo alit mana. Komo ari aral subah mah ulah pisan. Langkung sae urang anggo hiji pangeling-eling. Yen hirup teh dharma wawayangan, usik mali kersana Gusti. Ayeuna sagarupi aya nu ngatur, nyatana nu kagungan alam sadaya, nyatana Allah nu maha agung. Tah kudalaran kitu Nen ulah sok alit mana sawios teu kedah kagungan emutan awon. Da kasedihan mah aya di mana-mana pacaket sareng kabunga. Moal tiasa dipisahkeun. Upami di dinya aya sedih tangtos aya bingung. Upami di dinya aya bagja tangtos aya tumara. Kitu numutkeun emutan pun bibi mah. Nanging ampun paralun pun bibi mah sanes bade nyiduhan ka langit. Sana sebalik mapatahan ngojai kamari, ia mah minang kapanggeing weh. Dah kapinteran mah ayah disalira Nen, anu parantos langkung luhura tibatan bibi. Bibi mah sakola oge tetama. Dah baheula mah benten serang ayun. Katurung-turung te ayah waraga. Dah bibi mah anak jalmi miskin, tapi sok sanos kitu Nen. Aripun bibi gaduh luang mah, moal lebar masih ke. Contohna ayeuna, mugi we ku Nen katampi sarta sing aya guna kanggo ngalandongan kasedih Nen. Cek biimai para mitra. Nyarita meninorolang kawas meunang ngapalkeun. Tina awahing kunyaah kanu jadi anak bisi anakna luluasa. Atawa bisi kasasarnya pikir, pedah keur meunang kasedihan. Sedeng nyisariti harita ngeluk tungku, ngabandungan caritaan biimai kalayan daria. Puguh meninga geleser kadengena, ngalir kana atmi, mucur kana jajantung, sumarambah kana bayi. Nyerep nyecep kana matak seger, matak nahudang kendei sumanget, jadi ubar kana kasusa, jadi panglipur kana kabingung, sedih lemi, susah musna, kapercayaan kana diri pribadi datang demi. Hatenyi sariti teteng sakabeh caritaan biiman, kadengi wae nong toreng dina celina. Ngait dina ati ngagantung dina jajantung sumarambah kana baya. Malah mah nyerep ka sakujur badan. Renghap nyisariti narik napas panjang. Hatena asa guligah paromana ayeuna mah rada berat. Si panon ngadak-adak saat pok nyarita bari nitip ka bibi. Atur nuhun bibi, abdi teh kahartos pisan ayeuna mah abdi ngartos. Sedih lain hiji siksaan, susah lain hukuman, tapi hiji pangilengnya lingka diri, panggebah jiwa, ngarah ulah kajong-jongan teri. Bibi katampi pisan ku abdi, mengatu ayina urang ngobrol sama abdi, magi abdi hiji kapanasaran bi,
nu kedah dibudalkeun teh ka bibi. Sababagan bibi nu bakal tiasa ngaguarna. Mangga bibi teh kirang yakin mangga bibi teh kerasa nulungan ka abdi. Mangga teh teuing, nen, mangga teh teuing. Mangga teh teuing bibi mah bade moal bade bahaka nen pamunut gunungan. Bujeng-bujeng nepi ka sabatanaga adalah jiwa raga ge. Kamu ngabelaan dudungan, rela, bibi teh ikhlas, ridho, lillahi ta'ala. Sing percanteng ka bibi. Ulah badai ngaraos cangcaya, asal anu tiasa dihontal ku kamampuhan pun bibi. Mangga atuh geura saurkeun, naha naon nu janten emutan ka nente. Cek bibi mai bangun panasaran. Mangga atuh bibi nanging abdi teh badai amanat heula, tingawitan ayeuna mah. Bibi ulah nyebat nen ka abdi, sebat bebas ka abdi. Ya bibi parangkas uninga, abdi moal genah hate, upami disebat nen ku bibi. Kumaha sanggem bi? Cek nyisariti bari nitip antem naker. Ari bi imai meninggal hulang, lantaran caritaan nyisariti. Gede hartina pikeun bi imai, matakna getarkeun kana hate. Matak ting sareblakna jeung matak reuwas. Samemeh manggih kareuwas. Maka kumaha hulang bi? Nyisariti nanya deui. Naen isin temenan ku bibi teh. Kumaha pami kapana ku tuang Rama atanapi ku tuang ibu. Pangitan pun bibi teh dibendor, alim bibi nen alim bibi dibenduan ku tuang Rama kali tuang ibu. Lah sesebatan nyebat nen teh hiji panghormatan ka nen teh. Kitu nen. Janten bibi mah tetep eh saperos kapungkur nyebat teh. Kitu. Abdi nu tanggal walar mah bi, pami bibi teu kersama. Teu hartosna abdi nyarios ka bibi oge. Nanti abdi mah hoyong bebas bi, ulaya ugera naon-naon. Abdi teh sanes bibi, abdi teh sanes gunungan bibi. Bibi sanes babu abdi, pami bibi teu kersa nurut kana ka hoyong abdi. Ya obrolan mah diteraskeun sabios we ka sedih malah. Bade dikemu we ku abdi. Naon-naon bakal kajantenan bari dipayunan ku abdi sorangan. Ceuk nyisariti, semupunung kawas ngahaja nyieun hiji pianel. Ngarah bi imai nurut kana kahayang. Padahal eta cariataan teh bener-bener kaluar tina ati sanubari. Nyisariti mung dianggap bunungan ku bi imai. Atuh puguh bi imai meninggal huleng, kaget pacampur jeung reuwas. Sok sieun nyisariti punung. Mangkani manehna panasaran ka bina-bina. Hayang nyaho kana kaayaan diri anakna. Nugeus mineng ka impi-impikeun. Sarta impianana garoreng bae. Matak ruas jeung matak sieun. Duh, hapunten atuh bibi teh nen, mana atuh ayeuna bade moa. Tumut we kana kapalai nen. Aeh kana kapalai nyai, mana geura ngawitan atuh nyai. Ulah nyebut nen deui nya bibi nya, isin abdi mah. Malama sapuri kana ati. Biasa we nyebut ngarannya kumaha sanggam bibi. Cek nyisariti para mitra sadaya haritananya. Kawas muhayang yakin pisan. Manehanana hayang menang jawaban ti bibi imai ngeunaan pertanyaanana. Harita teh para wargi sadaya. Waktosna seep bibi mitra. Kumaha ye kaayaan nisanya bibi imai naha para mitra. Tiasa nadunan pamulut nyisariti. Badai ngabuka masalah naon ye para wargi sadaya. Antara nyisariti sareng bibi imai. Antosan we enjing atuh mangga. Carios nyambung judulna balik ka nusa kambangan dina bagian ka 44 urang cekapkeun. Insyaallah enjing urang tepang deui dina bagian ka 45. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.